Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Babul awamili ad-dakhilati alal mubtada'i wal khabari. Ari ieu eta bab martelakeun atawa ngabahas pirang-pirang amil ad-dakhilati anu asup alal mubtada'i kana mubtada wal khabari jeung kana khabar mubtada. Dina video sebelumna urang salena parantos ngabahas tentang mubtada jeung khabar. Di mana ieu duanana ngagaduhan hukum mubtada jeung khabar sami-sami kudu rafa' duanana. Tayana urang mulai tumandang ngabahas kana amil-amil anu ngarubah kana hukum mubtada jeung khabar eta. Jadi aya lafad-lafad anu merubah kana aturan mubtada kudu rafa', khabar kudu rafa'. Di lafad-lafad disebut amil nawasih, amil anu merubah, anu menyalin kana hukum mubtada jeung khabar. Totalna engke teh aya 3 kelompok. Urang dilanjut wahya jeung ari ieu awamil eta kana lafad kana wa akhwatuha jeung pirang-pirang baturna kana, wa inna jeung lafad inna wa akhwatuha jeung pirang-pirang baturna inna, wa dhanna jeung lafad dhanna wa akhwatuha jeung pirang-pirang baturna dhanna. Jadi amil atawa lafad-lafad anu merubah kana hukum mubtada jeung khabar, di mana mubtada jeung khabar diingetkeun deui duanana kedah rafa' tadina teh. Tak ketika aya amil-amil nu tilu kelompok ieu, maka hukumna berubah. Tilu kelompok teh nyaeta kahiji kelompok lafad kana jeung baturna, kadua kelompok lafad inna jeung baturna, nu katilu kelompok lafad dhanna jeung baturna. Urang mulai tina kelompok nu kahiji nyaeta lafad kana jeung baturna. Fa amma kana mangka anapon ari lafad kana, wa akhwatuha jeung pirang-pirang baturna kana, eta fa innaha mangkasanyana ieu kana jeung akhwatna jeung pirang-pirang baturna, eta tarfa'u ngarofa'keun ieu kana jeung akhwatna al isma kana isimna, wa tansibu jeung nganasobkeun ieu kana jeung akhwatna al khabaro kana khabar. Kelompok nu kahiji amalna nyaeta ngarofa'keun kana isimna, nganasobkeun kana khabarna. Ieu istilahna digentos jadi isim. Jadi tadina mah istilahna mubtada jeung khabar. Ketika aya lafad kana, jeung ke batur-baturna lafad kana, ieu mubtada istilahna berganti jadi isimna. Misal contoh, Zaidun arisi Zaid. Eta qaimun anu nangtung. Nah, ieu kemarin pan urang tos ngabahas dina video sebelumna ieu mubtada ieu khabar. Misalkan kemudian sebelum lafad Zaidun qaimun aya lafad kana. Kana tos bukti. Tos buktos. Tak iya Zaidun tadi na i'rab jadi mubtada berganti namina jadi isim kana. Namun dina istilah fi'il mah bahasana fa'ilnya. Tapi lamun dina bab kana mah walaupun kana ieu kalimah fi'il masukna kan istilahna berganti lain fa'il kana atau lain mubtada oge, tapi isimna kana istilahna teh. Ieu teh Zaidun teh jadi isimna, isim lafad kana. Jadi isim tina lafad kana ieu. Qaimun jadi khobar kana istilahna. Lain sanes khobar mubtada deui tapi khobar kana. Khobar tina lafad kana ieu. Tah ieu aturanana tarfa'ul isma wa tansibul khobar. Kana teh ngarofa'keun kana isimna, nanasobkeun kana khobarna. Berarti nu berubah hukum teh ieu khobar ya. Tadina khobar mubtada mah khobar mubtada ketika masih khobar mubtada statusna qaimun harus dibaca rofa', ayeuna mah karena sudah berubah jadi khobar kana sanes khobar mubtada deui ieu kedah nasob. Qaimun teh isim mufrad ketika nasob ciri nasobna teh ku fathah. Maka jadi qaiman. Kana tos buktos, tos janten, tos kabuktian saha Zaidun si Zaid eta qaiman anu nangtung. Tos bukti si Zaid teh anu nangtung. Tah ieu kelompok kahiji. Ngarubah kana hukum khobar. Tadina rafa', ayeuna jadi nasob. Sanes lafad kana hungkul, nyata jeung batur-baturna nu mana wae batur-baturna lafad kana teh. Wahya jeung ari ieu batur-baturna kana, eta kana lafad kana wa amsa jeung lafad amsa. Misalna gentos ayeuna jadi lafad amsa ngadamel contoh. Tadi nama misalna Zaidun muta'allimun, si Zaid eta muta'allimun seorang pelajar, muta'allimun jalma anu ngaji, jalma anu diajar. Datang misalna lafad amsa,
berubah jadi amsa jaidun muta'alliman. Jadi nasob khobarna. Amsa jaidun muta'alliman. Amsa tos jadi sa jaidun si jaid eta muta'alliman jalma nu ngaji. Si jaid teh geus jadi jalma nu ngaji. Wa asbaha nu katiluna lafad asbaha. Asbaha tos jadi sarua maknana teh nya. Sami tos janten. Tos buktos. Nah ari amsa marina waktu sore mun asbaha dina waktu subuhnya asbaha tos subuh-subuhan. Sahajaidun si jaid geus jadi sahajaidun si jaid misalkeun etagonian jalma nu beunghar. Si jaid geus jadi jalma nu beunghar. Asbaha jaidun gonian. Tilu tah tadi kana nomor hiji ieu nomor 2 ieu nomor 3. Nomor 4 wa adha jeung lafad adha. Nomor 4 nya. Sami maknana tos janten. Adha tos jadi dina waktu duha biasana adha mah. Adha misalna zaidun akilan. Adha tos jadi saha zaidun si zaid eta akilan anu tuang anu dahar akilan. Sanes zaidun akilun deui tapi zaidun akilan. Ya isim adha. Ya khobar adha. Nomor 4. Nomor 5. Wa dhalla jeung lafaz dhalla. Sami mana lagi dhalla. Tos jadi dhalla atau sorok tos jadi. Dhalla misalna dhalla amrun tos jadi sa amrun si amar misalkan eta aliman seorang alim si amar tos jadi seorang alim. Dhalla amrun aliman dhonnya. Dhalla amrun aliman. Dhalla tos jadi sa amrun si amar eta aliman seorang alim. Ya khabar dhalla ya isim dhalla. Teras deui wa bata jeung lafad bata. Bata biasana jadina dina waktu wenginya. Nomor genep. Bergenap. Bata. Misalna amrun katiban. Bata tos jadi sa amrun si amar eta katiban penulis misalna. Semalam si amar sudah jadi penulis. Bata amrun alima katiban. Ini nomor genep lafad bata. Nomor 7 lafad soro. Oke di ditulis semuanya tulisan non akhwat-akhwat kanan orang tulis lain. Karena contoh lah. Nomor 7 lafad soro. Soro sami mana nanti jadi. Soro misalnya soro. Misalkan bakrun. Misalnya sajidan. Soro tos jadi saha bakrun kang bakar eta sajidan anu sujud. Ya bakrun jadi isim nasoro. Ya sajidan jadi khobar soro. Bakrun isim nasoro harus dibaca rofa. Sajidan khobar soro harus dibaca nasan. Terus nomor 8 lafad laisa. Laisa mah ngagaduhan makna nafinya. Ente. Laisa atau bukan biasanya. Laisa amrun misalnya. Laisa amrun muta'alliman. Laisa henteu aya sa amrun si amar eta muta'alliman pelajar atau jalma nu ngaji. Si amar lain jalma nu ngaji. Si amar bukan muta'allim, bukan seorang pengajar pelajar. Tapi lapan laisa. Laisa maknana nafi ya mah. Bukan. Wa mazala nomor 8 lafad mazala. Mazala mah artinya henteu berhenti. Ieu mah teh maknana nafi nya makna mah henteu nafi. Mazala ngagaduhan makna berhenti nya. Mazala henteu berhenti muncul mah senantiasa. Mazala tuluy-tuluyan artinya mazala teh henteu eureun-eureun. Mazala zaidun. Misalna bakian. Mazala henteu eureun-eureun. Misalna mazala zaidun bakian. Mazala henteu eureun-eureun saha zaidun si zaid eta bakian anu nangis. Si zaid teu eureun-eureun nangis. Mazala zaidun bakian. Terus nomor 10 lafad ma infaqa. Sami mana lagi henteu eureun-eureun henteu pegat-pegat tidak terputus jadi senantiasa ma infaqa.
Misal contoh ma infakka. Ma infakka henteu eureun. Misalna saha amrun amar. Eta da'ian misalna anu ngadua. Teureun eureun si Amar eta da'ian anu ngadua. Si Amar teureun eureun anu ngadua. Tuluy-tuluyan ngadua. Terus-terus berdoa. Ma infaka. Ma fatia nomor 11. Ma fatia. Sami mana oge henteu eureun-eureun. Contohna ma fatia. Misalna Khalidun. Misalkeun mustaghfiron. Ma fatia henteu eureun-eureun saha Khalidun Kang Khalid eta mustaghfiron anu baca istighfar anu menta ngampura menta pahampura. Tay Khalidun jadi isim na fatia dibaca rofa, mustaghfiron jadi khobar ma fatia dibaca nasab. Ma fatia ge sami manana henteu eureun-eureun. Makna teh ma makna fi nya. Henteu fatia eureun, henteu eureun. 11. Hapusula nomor 12. Nomor 12 ma bariha. Lafad ma bariha. Sami mana lagi? Teureun-eureun. Makna ma nafi henteu. Artosna teh. Ieu mah hartina nafi henteu. Bariha eureun. Ma bariha henteu eureun. Dituluy-tuluyannya terus-terusan. Ma bariha Khalidun henteu eureun-eureun. Saha Khalidun Khalid. Misalkeun eta misalkan mu'alliman anu ngawuruk teureun-eureun Khalid eta mu'alliman anu ngawuruk Khalid teureun-eureun ngawuruk ma bariha Khalidun mu'alliman senantiasa Khalid itu jadi mu'allim jadi seorang pengajar jadi ieu isimna barih ma bariha dibaca rofa Khalidun khobarna dibaca nasob terus nomor 13 madama. Madama mah hartina teh selama salagi selagi jadi makna ima dzorfiyah sanes napi ieu mah dzorfiyah maedahkeun kana mana waktu lah dama langgeng selama tetap selama langgeng waktunya selama misal contoh madama tong ieu da kumaha dzorofnya kudu di tengah kalimat beureun penutupan kana sanes berkaitan kana sanes misalna kata betu atau tong kata betu lah misalnya tafakkartu misalnya madama zaidun misalkan bakian misal contoh lah tafakkartu abdi bakal mikir abdi mikir terus maaf sanes kaitanan ieu nya ima contoh hungkul tafakkartu abdi terus berpikir madama zaidun selama si Zaid eta bakian ceurik selama si Zaid ceurik kaula bakal terus tafakur misal contoh ta ieu zaidun jadi isimna madama madama salagi langgeng salagi tetep saha jadi Zaid ieu zaidun jadi isimna madamanya harus dibaca ropa isimna madama bakian khobar madama harus dibaca nasab ta ieu lafad-lafad anu merubah kana hukum aturan awal mubtada khobar. Jadi asalna Zaidun bakian, Khalidun mu'alliman, ya asalna mubtada khobar. Maka kana pantas diucapkan mubtada khobar. Khalidun mu'allimun misalnya jadi mubtada khobar kan bisa. Khalidun ari Khalid eta mu'allimun seorang pengajar. Zaidun ari si Zaid eta bakiun anu nangis kan bisa. Maka ieu teh disebutna nawasihul ibtida nu pertama. Nyaeta kana eujeung baturna di mana totalna sadayana aya 13 lafad. Tulis di rangkumanana 13 lafad teh tiasa dihafalkeun kahiji lafad kana kadua asbaha katilu adha amsah lah nya kadua lafad amsa katilu asbaha opat adha 5 bata zolla 6 bata
7 soro. 8 laisa. 9 ma zala. 10 ma fatia. Ma infaka lah ya, ma infaka. 11 ma fatia. 12 ma bariha. Terakhir 13 madama. Tadi 13 lafaz ieu di mana masuk karena mubtada jeung khobar, maka aturan mubtada teh berubah statusna jadi isimna lafaz-lafaz nu ieu, khobar mubtada berubah statusna jadi khobar tina lafaz-lafaz nu ieu. Jeung deui i'rabna, khobar mubtada nu tadina harus rafa jadi harus nasab ketika aya lafaz-lafaz ieu. Tadi teh sanes lafaz ieu hungkul. Wa ma tasarrafa minha. Jeng lafad-lafad anu ditasrif tina lafad-lafad nu iya. Jadi ketika lafad-lafad iya ternyata bisa ditasrif, biasa disimak tina talaran-talaran tasrifan. Lafad-lafad nu bisa ditasrif tina lafad-lafad nu iya, eta oge hukumna sami. Jadi sana sungkul kana kan iya kana masih bentuk fi'il madi. Amsal bentuk fi'il madi, asbah fi'il madi, adha fi'il madi, dhullah fi'il madi. Misalnya terus berubah bentuk jadi fi'il mudore, jadi fi'il amar, tetap hukumna seperti itu. Nu tadi na mubtada jadi isimna. Nu tadi na khobar mubtada jadi khobarna. Misal kentina lafad kana fi'il mudore kan lafad yakunu. Kana yakunu, yakunu fi'il mudore kana fi'il madi. Ta yakunu pun kitu aturanna. Misal contoh Zaidun alimun. Zaidun ari si Zaid datang alimun, seorang alim. Ya sana mubtada khobar, ropa dua nana. Ketika datang lafad yakunu, yakunu teh ditasrif tina lafad kana. Ia berubah hukumna jadi yakunu Zaidun aliman, harus nasab. Ya Zaidun tadi mubtada jadi khobar ya, jadi isim yakunu. Ya alimun tadi na khobar mubtada jadi khobarna yakunu. Jadi bacaan lagi jadi nasab. Jadi lafal-lafal nu kata sirup ti dieu misalna kana yakunu fil fil mudorena, kun fil amarna. Amsa yumsi, amsi fil amarna. Asbaha yusbihu, asbih. Adha yudhi, adhi. Terus we lafal-lafal nu tasrif ti dieu maka hukumna seperti itu. Nu tadi na mubtada jadi isimna, nu tadi na khobar jadi khobar. Nu tadi na khobar mubtada harus rafa, ketika jadi berubah jadi khobarna ieu jadi harus nasab. Ternyata kelompok pertama amil-amil anu ngarubah kana aturan mubtada jeung khobar atau disebut amil nawasih. Kayak urang bahas tumandang ngabahas kelompok nu kadua nyaeta inna wa akhwatuha. Wallahu a'lam.